Ganap. Coba tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sahabat, berjumpa kembali di channelnya Kang Barok Official. Pada kesempatan kali ini saya berada di Kampung Cipuris, Desa Sukahurip, Kecamatan Cijambe, Kabupaten Subang, Jawa Barat, Indonesia ya. Di sini saya sedang meliput suasana tradisi adat Sunda ya, lengser mapag panganten, dan saya juga akan meliput suasana saweran tradisi adat Sundanya ya, tradisi pernikahan sawer panganten di acara pernikahan tradisi adat Sunda ya. Oke, seperti apa keseruannya? Simak terus video ini. Dipirik di tata gending, di papaku babayung aku, ayu urang pakaian agen nu kasep gagah papayung agung ngahapit dua gunung sakembaran tawis silok taker kahirupan ari gunung mesin lain papak tapi kokoh sumilir sumiran di sarangan Putri Sinta Rama Magdalena. Ngariwayatkeun ka cinta jeung kasihna dina dasarakeun kudu siloka Rama jeung Sinta teu putus dugi ka kiwari kagelar sarengan jadi gambaran keur kahirupan Sinta sanasrong gegedengan tapi tetap nikah cinta dekat itu karena
tos kapayun tinggal putri-putri nugaradisna sar laguna badaya naik rengkong bubuyutan. Rumah sangat sederhana, sisi sawah, sisi sawah. Nuhun Gusti. Alhamdulillah, astagfirullahaladzim. Duduk selangkeung wae. Teu acan sasalan. Oh, teu acan. Nya atuh da pangkeun heula. Eta udah. Ujung-ujung wae atuh. Goyang di piring pahajat haturan. Tapi itu atuh. Nah, eta jum-jum sun wae. Eta aya mau hajat atuh. Baik kan baik dah. Ieu menginjem ke buhajat moal kiburuan. Astagfirullahaladzim. Buhajat.
sadaya punten wajar namun dicium tadi bapak. Amit amit. Sadaya nanya punten neng gelis. Ampun mani gelis. Cik bari nepangkeun sahate ya. Cenah atuh ieu teh. Anu kasohormat kata kemana-mana mah Ya. baheula keur ngora teh ieu teh anu disebut Neng Luna Maya teh. Nah geuning ayeuna nama meniuri kitu Gusti. Sampai goblok Luna Maya geus kalau teh bakal kieu. Teh kan sesalameuna kabesan. Aduh, ampun. Sila medeng tong dimainkeun singananya juga ketinggal ngajemput dari nama singana dua si neng naik singa di naik singa muterkeun juga di sawer maneh tapi rek pakaulan heula ulah walau kasasalaman jeung urang pisan Bade naon Bapak Kulana? laguna teh kunang kuning sok ini teh sesak teh sugana aya nu nyawer sok bro tepuk sia kalur tepuk kalur kahanap coba tengah jebur nyetan liwaran tau gak disebarkan ya punya mohon nah gini kan alhamdulillah iya art sok abrukan mah izinkan mah sok ijewang tuh kayak bapak kayak batas dia mau nggak bapak mana itu seorang deh kok mah nah izinkan pak izinkan
Lu alik kan. Tong dua-dua Pak. Sok keruk ke cerita. Bismillah kecap mimiti bukat cerita. Moga orang sehat mangkecang arwah nyebat cenenganu agung ter sawer sendaya Persihan jalan, kursi awas. Ngancik asik lahir batin Mau tutur sumaklu enten palurah teliti tadi Tunggal-tunggal Ransapir Mangsa anggang dilangang kudu meriten kanapsun Bahwa hidup cing satu kurang curut aku lupa lagi Bimbingan iman Islam jauhkeun sifat takabur ngaji kanolas asih eta teh benteng rapi Saurang masa sagorok ewang ke ditutupna kutos nupa kaulan teras diawur-awurkeun sasarengan. Mana nu bade pakaulan teh mangga disambung. Pun mangga. Mana nu bade nyawer pakaulan teh teras disambung. Ge langsung kana awur-awur gitu nya. Mohon maaf. Sok mah pasikeun mikna. Tangarene jeung mamah jeung mahajah mah. Sok ieu pakaulan nadar cenah kada dilaksanakeun. Pilih beli tak kana diri jeung badak olahraga sok mangga nyalakeun. Dari ngaran-ngaran nadar teh kudu kan lapun 100 tema ulah tamat biasa we nyambung sasimpel-simpelna sagorowok dua gorokok malaksanakeun pakaulan teh hungkul kitu nya mohon mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama saya kuring sangat menyawer langsung ke saya pada mohon tulis konten sambil kata mungkin bahasa sama dia yang saya kembali mungkin mohon saya apunkan kepada kita sama hari ini kita akan tahu mendapat yang kita simpurin pada permisi Nyalakan bulan, jangan tukang diulang. Luruskan tulis, perhatikan yang mana wajah dipanggil, panggil mengahuti, berambut iman kayak manon, dimana kan belian yang sesengan sunan, aruhun derekan sibuk. Kalau
kuring rek kaburu putri sing pamangga siloka sawer panganten ejar tempat perkara aya kongeng duit beas kebudayaan Sunda putu pajajaran duit anu jadi kali sing katohnya masa sok mangkul artos artos masuk lagi bisa itu bisa lokela artos itu begitu pikir waris artos sama tadi sungsi dunia masih karena koneng nafsu naka panggua mah koneng kaduyaan aku tete kera atur semoga sepaham bawang utatan sinyakin harus kelebet ning mana lenyapan masih kahartos tontonan disifat beas pagalor jeung baturna Allah buka pintu dapat yang bebenaran tapi dapat hati-hati mapacukan liatna tontonan dadang parunggaw sidikan pupus nabangkong hidang badan bulan badan sapujung waman keadaan padang salam tadi pangabati pangpakti sawering kesena masugri para panganten pangmaya pamenang syaku makana dipercaya yang hartos kelut siksa estu malah mandar jadi bangga sapi di pamerdi dan bukan mesin liatan bulan sarang nonton banyak biaya mantap kenapa si dewa tanah yang maha agung dipakai wujudnya bismillah dan mawiwitan bismillah tayungan bisa saya meretengan dari kesayuran melupakan tenan daya kekilan setiap kata saringan dan kami kesenangan senang kira-kira dirimu mangpayungan eta bener istrina si kuning kahartina arti kedeui saya nalebetkeun kana mana namun awi aya gunana nu dipamrih manfaatna manfaat lain buat tinggal istri masih prihatin aya aya umimpin kasar kedesin pikir beri semua ulang kabeh batur sisiran hamba masih dibela ini belajar sadap mereka si baik diundang kakak baik sabar kowe tapi kesahiman batu mandi bismillah tentang kurang apa lewat kebarangkan udah kada yang sapa bawa suka-suka suka ke ayeuna bisa terlaksana jodoh bisa murah dalamnya itu bisa kurang kau malu bukan jadi ulah sakur saat penting buku rasa lu nak aku hidup babatu dalam batu sudah dia ada jauh satu aku tahu sekarang pun sampai syukur makmur ampun mahal sayang yang paling pembelah
Hadiah di mana hadiah? Nah, hadiah syukur. Layar nomornya di atas syukur kita kembali kidul. Awas kemang, rusak kemang. Kasih apa besan ibu besan apa besan ibu besan apa besan asik